Dibius meleguk sih jaman dibius lamun teu pingsan paeh lain bebeja percuma urang biayaan maneh sapaluhur-luhur nepi ka SD ngan bisa jadi pengkhianat
naon urang dibanggakeun. Lamun nya urang geus teu dibutuhkeun di dieu, paehan urang. Aduh, emang gelagug maneh. Maneh parang diguna, kampret. Indit maneh ti dieu, neangan pagawean sejen. Urang dihitung nepi ka tilu. Hiji. Urang rek digawe naon deui, Bang? Saeula ieu, Pang. Urangan diajar mindahkeun motor di parkiran ka tukang tadah. Dua. Aduh, serius pisan sih kana ieu. Geus bos saudara. Tilu bos. Lainan lu setengah. Ah, langsung aja tilu bos. Tilu. Kabur. Jualan narkoba deui. Marni sayang, hayu orang bangun deui, rumah tangga anu geus perlu tugas. Geus teu bisa, Kang. Optimis atuh optimis. Main bola ge perpanjangan waktu. Oke, oke. Sabenerna Marni teh tos kawin deui, Kang. Astagfirullah. Azim, nengis kawin deui. Ya. Pas akan di penjara. Aduh Marni, kurang Marni bejeul ka Akang. Ih, panenggeus Kang, 15 kali Marni ngirim SMS, tapi hayu we pending. Kebiasaan tuh dah, buka HP teh tara aktif wae. Ya Allah Marni, di penjara piraku ngomeh HP. Akang teh ngasa ukur narapidana biasa, lain koruptor anu boga sagalana. Oh, nyanya. Aduh. Nah, bisa pohonnya. Maafin Marni, Kang. Ari Marni teh kawin jeung saha? Sumarno, Kang. Nya, Sumarno teh saha? Tuh, salaki Marni, Kang. Apakah polisi anak kap Akang baheula? Mainnya, Kang. Cicingan di imah Akang. Iya, imah Marni, Kang. Main imah Akang. Ayah tamu. Kek. Rarasaan asap rapang, ge. Di mananya? Salah tinggalian murid kan? Marni, akan mulai nanya. Marni, saha eta? Eta kan, jelma nu nawarkeun tipi. Terus ayo, uang kalebet. Pikiran wae eta mah ngimpi ieu. Sanajan mimpi tapi efekna nepi ka ayeuna, Ibar. Moal ngati maneh mah. Minta ampura we, Bang. Ya, Siti, eta kebopan geus pae. Ingat Bang Jack,
hewan kurban anu tiap tahun dipotong eta bakal jadi tunggangan urang ka surga. Ulah nepikeun ka urang embung menta hampura bisi Bang Jack jadi tunggangan kebo asup ka surga. Ye, Bang Jack, eta kebo teh aya hubungan panuli jeung almarhum kebo anu neler Bang Jack. Geus weh, buru geura menta hampura. Insyaallah mah mimpi-mimpi diteror deui. Ye, Siti, urang teh lain jama ge lo. Manya menta hampura ka kebo. Maneh ka menta hampura ka nini maneh? Geus lah Kang, hayu pang tinggalkeun. Bejakeun ka almarhum dulur maneh, tong datang-datang deui ka ngimpi urang. Sabab urang poho maca doa pas keur ngajaga dulur maneh. Pan urang geus kirim Al-Fatihah ka almarhum. Oke, coy. Thank you.
Astagfirullahaladzim. Eta wudu mah dia naon? Mane wudu atau nginum? Lamun wudu, cayina ulah ditelon. Utakeun. Eh, kahting polongok. Utakeun. Mane karek asup Islam lain? Karek keluar penjara sih. Ya, tinggalkeun cara wudu urang. Awas. Kalau bisa ngerek sholat. Di pada sangka bado. Perhatikan, ulah ngobrol wae. Bisa eta ge. Ya bisa tuh saha nu ngalarang. Macaprak wae. Kira-kira mun hayang tobat naon syaratna? Ya, syaratna kahiji kudu bener-bener terus ikhlas. Geus kitu, ulah ngulang deui pagawean geus-geus. Mumpung sorga can jauh, insya Allah bisa kene dibudak. Oh iya, kepancen kenalan. Nami abdi perdi, baheulana urang pangeran narkoba malahan muka outlet di kuburan di kesekolahan. Nah, mun abdi baron, ahli di bidang otomotif. Sulamor. Ah, bahasa kasar gitu. Hari mana? Saran abdi Jupri, abdi gerak di bidang kerajinan tangan. Nyopet. Ya abang, apa lah hari abang nyari rasa. Bahwa lapisan sampai mehuran di musola, agawa yang kurang. Mantep oke, merasa barat tahun. Oh, hubungan aja penjara, menah wae. Saha ngorek ewak tukang jadal kebo. Oh. Geus atuh aya nama lamun nya maraneh rek tobat, sok ayeuna kira wudu, mun salat tobat. Sabaraha bulan saatos arajina ngalaman loba cobaan jeung halangan, arajina loba jadi manusia anu leuwih sipat. Pelajaran yang dapat kita ambil dari kabare 3 pemuda hijrah ini adalah tidak ada kata terlambat untuk menjadi lebih baik. Maka dari itu, marilah kita memperbaiki diri selagi masih ada waktu. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan umur yang panjang. Kita berjumpa.